Aman sih kata dirinya. Kada bisa kasih nama udah keribus ya. Aing mah. Sumput kumaha anjing. Ayo situ mah. Ayo. Buru. Anjir eta jelema aduan eta kemarana nyurigakeun. Pantau. Tah ngeunahnya asli amis Aing ieu mah. puasa mah ngeunah wae beda jeung Sawal mah biasa mah. tong sembarangan mah. Singkap panggil. Nah, euy. Asli anjir amis kieu eta. Rapi cenah ieu mah. Tapi karek apa kamu mah? Udah bejakeun ya mah si Aubi nyalapak kurang aya pergi salat pergi naon kayak teu para ruh. Ningali atau deui aya bukti ka si Aubi. Astagfirullahaladzim masih areuh kamarana nya. Rambutan haseum kieu kayak godin. Haseum biasa nama cedera. Aing lapar. Bos, lapor. Itu lapak abi lagi sholat, lagi naon dipake nu teu pararuh ku si Mang Gus jeung Mang Apel. Godin. Itu lapak, godin lain. Heeh, sigana mah si kehet teh. Bener. Perang dahar gara. Astagfirullahaladzim. Buru ka dieu. Eta mah kudu dikondisikeun. Taha, tingali. Naon ieu? Aya di darieu tah geuningan ayeuna mah. Godin bieu godin. Baka apa? Godin. Henteu cenah. Lain gara pake lapak abi dipake garodin si kehet. Godin naon? Itu gara lapak abi dipake garodin gara. Nya naon? Tapak rambutan sia. Ampura enak urangnya, urang mah hayang aya bukti ieu mah ieu. Wani muncrut dia lamun teu godin teu wani muncrut. 30 poe muncrut. Sok. Bener teh bieu godin rambutan. Pirage cikurang mah ada harmanu lain ya mah rambutan haseum di opi gara. Nah, kala nah apa hasil apa? Rambutan di opi Muncrut ya. Muncrut ya. Yeay. Apalin Yeay. Moal balik saruana. Naon da amisna rambutana amis. Amis. Ibadah peung-peung mah urang teh tara ibadah cik bulan puasa mah hargaan batur. Sabaraha ngargakeuna? Bang ngajak budak mah. Urang ge atuh da ari aya balad mah rek godin. Abis asem muncrut 30 kali sakalian jeung leutna tah mangga. Gerak muncrut. Siapa kabatur teh ngomong we adab-adab karena itu. Nya Ibadah. Asem. Astagfirullahaladzim poho. Asem teh. Amis asem. Gerak tah yuk balik. Aing ka panggih ka kagok beakeun mah itu di toko